Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ayeuna dina lapad Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bari ngalap barokah da tiasa ieu eta mah. Bismillahi bari ngalap barokah tur nedap pitulung kalawana tanapiku nyebat zat anu jenenganana Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan kana pirang-pirang nikmat alit sareng ageng itu Allah di dunia sareng di akhirat. Sareng deui sifatna Allah Ar-Rahimi tur anu maparinan kana pirang-pirang nikmat alit itu Allah di akhirat wungkul. Ngawitan ngaos kana ieu kitab anu dinamian kitab Nashaihul Ibad. Watusannu jeung disunatkeun maca bismillah. Watusannu jeung disunatkeun maca bismillah inda betida'i kulli umuri ghairi umurin gitu. Tadugi kadinya ulangi. Inda betida'i kulli umurin. Dina nalika ngawitan sakabeh pirang-pirang urusan. Dina nalika ngawitan atawa ngamimitian sakabeh pirang-pirang urusan, pirang-pirang perkara. Kulna kul jame da ieu mah maksud asup kana kul jame sote urusanana nu sae kitu. Kudu atawa disunatkeun maos bismillah. Goeri muhqaratin tuh geuning. Goeri muhqaratin anu lian pirang-pirang anu hina. Anu lian pirang-pirang anu hina. Jadi maksudna disunatkeun maos bismillah dina mimiti perkara teh urusan teh nyaeta perkarana anu dibilang-bilang anu dikaitung sae anu henteu goreng maksudna eta teh kudu pisan setiap ngamimitian urusan atau perkara. Fa in tarokaha cenah kitu. Maka lamun ninggalkeun itu si jalma pain taroka, maka lamun ninggalkeun itu si jalmi hak kana maca bismillah umpamana hilap gitunya poho teu dihaja ya mah hilap. Pain taroka maka lamun atawa di mana-mana ninggal atawa ninggalkeun itu si jalma ha kana maca bismillah fi awaliha dina mimiti na itu urusan fi awaliha dina mimiti na itu umur atawa urusan dina pirang-pirang urusan fi awaliha dina mimiti na pirang-pirang urusan ata jawab tina in ata maka ngadatangkeun itu si jalma ata maka kudu hakikatna mah aya kudu dia ata maka kudu ngadatangkeun itu si jalma biha kana maca bismillah fi asna iha fi
asnaiha dina tengah-tengah itu urusan. Dina tengah-tengahna itu urusan, dina tengah-tengahna itu perkara. Bikaulihi kalawan pangucapna jalma, bikaulihi kalawan pangucapna itu jalma, bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Bikaulihi ku atawa kalawan pangucapna itu jalma, bismillahi kulapad bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Bismillahi kalawan nyebat dat anu jenenganna Allah fi awalihi dina mimitina wa akhirihi jeung dina tungtungna. Ucapkeun be eta keur emam paramana. Tadi petilap teh maca bismillah, bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Atawa anu nyebutkeun kieu hilap paramana mimiti teu maca bismillah tengah-tengah emut, langsung bae bismillahirrahmanirrahim gitu. Gitu. Atawa sakumaha ieu dina Nashihul Ibad. Bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Wa akhirihi. Sakitu bae mudah-mudahan aya manfaatna. Sok naos mung genep menit langkung. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.